A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradi. Kutiba parantos dipardukeun, furidho tegesna parantos dipardukeun, alaikum ka maraneh kabeh, idza hadara di mana-mana geus hadir, ahadakum ka salah sahiji ti maraneh kabeh, naon al mautu maut, ay asbabuhu tegesna pirang-pirang sababna maut, intaroka upami ningalkeun itu ahad, khairon kana kasaean, malan tegesna kana harta, naon al wasiyatu wasiat, jadi naibul fa'il tina kutiba. Marfuun ari wasiat eta anu diropakeun, bi kutiba ku lafad kutiba, wa muta'allaqu idza jeung ari muta'allaqna lafad idza, ingkanat eta lafad ingkanat, dzarfiyatun anu makna dzarfiyah, wadalun jeung anu nuduhkeun ala jawabiha kana jawabna itu idza. Ingkana cari lafad ingkanat sartiyatun eta jumlah syartiyah, wa jawabu in sareng ari jawabna lafad in, falyusi eta lafad falyusi, falyusi mangka kudu wasiat itu ahad, lil walidaini ka ibu ramana, wal aqrabina jeung ka pirang-pirang kerabatna, bil ma'rufi kalawan hade, bil adli tegesna kalawan adil, bi alla yazida ku secara yen teu nambahan itu ahad ala thuluthi ngalewihan sapertilu, wala yufaddilu jeung teu ngautamakeun itu ahad ala ghaniya ka jalma anu beunghar, haqqon kalawan hak. Masdarun ari hak eta masdar muakkidun anu nguatan, limadmunil jumlati kana anu dikandung ku jumlah qablahu dina sateu acana, alal muttaqina ka jalma-jalma anu tarakwa kabeh, Allah ka Gusti Allah. Wa hadza sareng ari ieu ayat mansukhun eta anu dinasakh bi ayatil mirathi ku ayat waris, wa bihadithi la wasiyata liwarithin sareng ku hadis la wasiyata liwarisin, la wasiyata teu aya wasiat, liwarisin eta tetep pikeun ahli waris. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis sa Turmudiyu Imam Turmudi. Faman mangka ari saha jalma badala eta ngagentikeun itu si man hu kana itu wasiat, ail iso'a tegesna kana wasiat, min syahidin nyatana saksi, wa wasiyin jeung jalma anu diwasiatan, ba'dama dina sabadana perkara, sami'a parantos nguping itu man hu kana itu ma, alima tegesna apal itu man hu kana itu ma, fa innama ithmuhu mangka pastina ari dosana itu wasiat anu digentikeun, ail iso'a tegesna wasiat, al mubdala anu digentikeun, alal ladzina eta tetep pikeun jalma-jalma, yubadiluna ngagarentikeun itu ladzina hu kana itu ma, fihi eta tetep dina itu, alal ladzina yubadiluna iqamatul dhahiri ari ngadegkeun isim dhahir maqamal mudmari dina patempatan isim domir. Innallaha sayaktosna Gusti Allah samiun eta zat anu maha nguping, liqaulil musi kana cariosana jalma anu wasiat, alimun tur anu maha uninga bi fi'lil wasiyyi kana pada melan jalma anu diwasiatan, pai mujazin mangka ari Allah eta anu ngabales alaihi ka itu si jalma. Faman mangka ari saha jalma khopa eta sieun itu man min musin nyatana ti jalma anu wasiat,
mukhafafan barina anu di takhfif dibaca musin, wa mutsaqqalan jeung anu diberatkeun dibaca muwassin. Jadi dina hiji qiraah musin, dina hiji qiraah sejen muwassin. Janapan barina condong, mailan tegesna condong anil haqqi jauh tina kebenaran, khotoan karena kasalahan, au itsman atawa karena gawe dosa, bi anta amada ku secara ngahaja-haja itu si man zalika kana itu iso kana wasiat, bi ziyadati ku ngaleuwihan ala thuluthi kana sapertilu, au tahsisi goniyin atawa ngaistimewakeun jalma anu beunghar, mathalan umpamana paslaha tuluy gawe islah itu si jalma, ngabenerkeun itu si jalma, ngomean itu si jalma si man, bainaum di antara itu madzukurin nyata mana eusina madzukurin teh aya di payun, bainal musi tegasna di antara anu wasiat wal so jeung di antara anu diwasiatan, lahu kana itu wasiat bil adli kalawan adlil, fala itsma mangka teu aya dosa alaihi eta tetep pikeun itu si man, fi dzalika dina itu aslaha dina itu islah. Innallaha saektosna Gusti Allah ghafurun eta dat anu maha ngahampura, rohimun tur dat anu maha penyayang. Ya ayyuhalladzina he inget jalma-jalma amanu geus ariman ladzina kutiba geus dipardukeun, furido tegasna geus dipardukeun, alaikum ka maraneh kabeh naon asyamu puasa, kama barina sapertoskeun perkara kutiba parantos dipardukeun itu ma ala ladzina ka jalma-jalma min qablikum ti samemeh maraneh kabeh, minal umami nyatana pirang-pirang umat, la'allakum supaya maraneh kabeh tattaquna eta anu ngaraksa kabeh al ma'asiya kana pirang-pirang pamaksiatan. Fa innahu karna saektosna itu siam yukassiru eta meupeskeun itu siam eta ngahancurkeun itu siam asahwata kana sahwat, alati anu hiya ari itu alati mabda'uha eta tempat asalna itu maasi, ayaman dina pirang-pirang poe, nusiba dijabarkeun itu ayam bisyami ku lapad siam, au yasumu atawa ku lapad yasumu fil muqaddaron anu dikira-kirakeun, ma'dudatin anu bing bilangan, aikola ila tegesna anu saaralit, ay muaqqatatin tegesna anu di waktu-waktu, biadadin kalawan bilangan maklumin anu dikanyahokeun, waya sareng ari itu ayam Ramadhanun eta bulan Ramadan, kama barina sapertoskeun katerangan sayati bakal datang itu ma, wa qallala jeung nyaalitkeun jeung ngarekeun saalit Allahu kana itu siam tashilan karena ngentengkeun karena memperingan, alal mukallafina ka jalma-jalma anu marukallaf. Faman mangka ari saha jalma kana eta parantos kabuktosan itu man minkum timaraneh kabeh hina suhudihi dina nalika nyaksian kana Ramadan maridon eta anu gering, au ala saparin atawa keur aya dina perjalanan, ay musafiron tegesna anu musafir, saparol qasri kalawan perjalanan anu sah ngosor salat, wa ajhada jeung ngaripuhkeun hu ka itu si man naon asaumu puasa fil halaini dina dua tingkah nyatana marid jeung sapar, fa aftara tuluy buka itu si man, fa iddatun mangka eta wajib ka itu si man ari ngodoan atawa ari bilangan puasa,
Takdirna fa'alaihi mangka eta tetep wajib ka itu si iman iddatuma ari bilangana puasa aftara geus buka itu si iman min ayamin nyatana pirang-pirang poe ukhara anu sejen yasumu anu bakal puasa itu si iman ha dina itu ayam badalahu sebagai gaganti itu ayam nyata puasa. Wa alal ladina jeung eta tetep wajib ka jalma-jalma la yutikuna teu marampun itu ladina hu kana itu iddah nyata ngodoan puasa likibarin karena geus kolot aw marodin atawa karena gering la yurja anu teu diarep-arep naon barauhu cagerna itu marod fidyatun ari fidyah ya ari itu fidyah to'amu miskinin eta masihan tuangan ka jalma miskin kodroma tegesna kalawan ukuran perkara yakulu sok nuang itu si miskin hukana itu ma fi yaumihi dina poena itu si miskin wahwa sareng ari itu kodroma mudun eta sakmud min golibi kutil baladi tina makanan pokok hiji daerah likulli yaumin eta pikeun saban-saban poe wa fi qiraatin jeung dibaca itu fidyatun to'amu miskin dina hiji qiraah bi idzafati fidyatin kalawan ngaidopatkeun lafad fidyatun. Jadi dina hiji qiraah mah dibaca fidyatu to'ami miskinin. Wa ya sareng ari itu idzafah lil bayani eta tetep ngabogaan makna bayan penjelas. Wakila sareng dicarioskeun. Naon la ghairu muqaddaratin henteu cenah. Eta si puasa teh eta si fidyah teh teu aya ukuranana. Wakanu jeung parantos kabuktosan jalma-jalma muslim muhayyirina eta anu baringung kabeh pisodril islami dina awal-awal Islam baina saumi dina antara puasa wal fidyati jeung di antara fidyah tsumma nusikha tuluy dinasah itu fidyah bita'yini saumi kalawan nangtoskeun kana saum biqaulihi ku dawuhan Allah famang syahida minkum syahra falyasumhu tegasna wahyu nu neme paman mangkarisa sajalma sahida eta geus nyaksian itu siman minkum timaraneh kabeh asyahra kana bulan puasa falyasum mangka kudu puasa itu siman hu kana itu syahra qala parantos nyarios Ibnu Abbas radhiyallahu taala an ilal hamila kecuali jalma istri anu hamil wal murdi'a jeung istri anu nyusuan idza abtarota di mana-mana buka itu si hamil jeung murdi khaufan karena sieun alal waladi ka budak fa innaha karena sayaktosna itu fidyah baqiyatun eta anu tetep bila naskhin kalawan tanpa aya nasah fi haqqihima di hakna itu hamil jeung murdi. Faman mangkarisa sajalma tatawaa eta sukarela itu si iman eta gawe hade itu si iman khairon kana hiji kasayaan biziadati ku cara nambahan alal qadri kana ukuran fidyah al madhkuri anu geus dicarioskeun fil fidyati dina fidyah bahwa mangkari itu tatawu ai tatawu tegasna ari itu tatawu khairun eta anu langkung sae lahu pikeun itu si iman wa antasumu jeung ari yen paruasa aranjeun sadaya ieu jadi mubtada naon cenah mubtada ku fiil ieu teh fiil cuman sajumlahanana jadi isim muawwal bisoreh isim anu perlu ditakwil jadi takdirna teh wasaumukum atawa wasiyamukum wa antasumu jeung ari yen paruasa aranjeun sadaya mubtadaun ari ieu antasumu eta jadi mubtada khabaruhu nu ari khabarna itu mubtadaun khairun eta lapad khairun eta anu langkung sae lakum pikeun aranjeun sadaya minal iftari tibatan buka wal fidyati jeung bayar fidyah
Ingkungtum upami kabaruktosan aranjeun sadaya tak lamuna tak tararang aranjeun sadaya annahu saektosna itu saum khairun eta anu langkung sae lakum pikeun maraneh kabeh pikeun aranjeun sadaya fa'alu mangka kudu mariga we maraneh kabeh hu kana itu saum tilkal ayami dina itu pirang-pirang poe. Syahrul Ramadhanal ladzi unzila fihil Qur'anu. Syahrul Ramadhana ari bulan Ramadan alladzi eta bulan unzila parantos diturunkeun fihi dina alladzi naon al-Qur'anu al-Qur'an minal lauhil mahfudi ti lauhil mahfud ila sama'id dunya ka langit dunya fi lailatul qadri dina lailatul qadar minhu tina itu syahr. Hudan barina anu nuduhkeun atawa hudan sebagai petunjuk. Halun ari hudan eta jadi hal tarkibanana. Hadian tegesna anu nuduhkeun minad dhalalati tina kasasaran. Linnasi pikeun manusia wa bayyinatin jeung sebagai pirang-pirang penjelas. Ayatin tegesna pirang-pirang tanda wadihatin anu jarlas kabeh. Minal huda tina petunjuk bima ku perkara yahdi nuduhkeun Quran kana ma ilal haqi menuju jalan kebenaran minal ahkami tina pirang-pirang hukum wa minal furqani jeung sebagai jeung tina pembeda mimma nyatana perkara yufariku misahkeun itu ma ngabedakeun itu ma bainal haqi di antara hak wal batili jeung batil. Faman mangkarisa sajalma saida eta nyaksian itu man hadarat tegasna hadir itu si man minkum timaraneh kabeh asyahra kana bulan puasa palyasum mangka kudu muasaan itu si man hu kana itu syahr. Waman sareng arisa sajalma kana eta parantos kabuktosan itu man maridon eta anu teu damang aw ala saparin atawa nuju aya dina hiji perjalanan. Faidatun tah ye jeung tadi nakdirkeun fa'aftara tuluy buka itu siman fa alaihi mangka eta tetep wajib ka itu siman iddatun ari bilangan puasa min ayamin tina pirang-pirang poe ukhra nu sajen hartina dikodoan taqaddama parantos dari mati payun non mithluhu misilna ieu mamangkana maridon awala sapain faidatun min ayamin uhor hartina nakdirkeun fa aftara fa alai iddatun wa quriro jeung ditakrir dibulak-balik ieu mangkana maridon li allai yutawahama kana yen supaya teu dianggap naon nasuhu dinasahna ieu ayat saum bi ta'mimi man syahida ku ngumumkeun lafad man syahida sebabkan lafad man mah lafad umum yuridu ngersakeun sahallahu Gusti Allah bikum ka aranjeun sadaya al yusra kana kemudahan wala yuridu jeung teu ngersakeun Allah bikum ka aranjeun sadaya al usra kana kasusahan walida jeung kulantaran yuridullahu bikumul yusra abaha ngengingkeun Allah lakum pikeun aranjeun sadaya al fitra kana buka kana bocor fil marodi dina nalikana gering wasafari jeung dina nalika keur dina perjalanan walikauni dzalika jeung karna kabuktosanana itu yuridu bikumul yusra fi maknal ilati eta tetep dina makna ngelatan jadi alasan jadi elat aidon kalawan deui lil amri pikeun parentah bisaumi kana puasa utipa anu diatapkeun itu amr alaihi kana itu yuridu. Jadi cek sapalina pendapat mah ieu yuridu teh jadi ilah tina parentah puasa. Walitukmilu jeung kana yen supaya nyampurnakeun maraneh kabeh bitahfifi kalawan dibaca enteng. Dibaca walitukmilu wa tasdidi jeung dibaca tasdid walitukamilu. Al iddata kana bilangan puasa. Iddata somi romdona tegesna kana bilangan puasa Ramadan walitu kabbiru jeung kana yen supaya maca takbir aranjeun sadaya ngagungkeun anjeun sadaya Allah ka Gusti Allah inda ikmaliha dina nalika sampurnana itu iddah alama netepan atas perkara hada parantos nuduhkeun
Allah kana itu makum karanjeun sadaya arsada teges nageus ngabimbing Allah kana itu makum karanjeun sadaya lima alimi dinihi pikeun pirang-pirang ciri agamana Allah wala'alakum jeung karna supaya maraneh kabeh taskuruna eta anu salukuran kabeh Allah ka Gusti Allah ala dalika netepan atas itu mahadakum. Wasa'ala jama'atun an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqribun rabbuna sadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam hadanallahu wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.